Assalamualaikum teman-teman, Sobat Amo, jumpa lagi. Bagaimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan tetap sehat dan senantiasa menjaga kesehatan. Teman-teman, tadi siang Amo mendapatkan kabar proyek pompanisasi air dari Cibulan untuk mengairi sawah di Gandariwung telah berhasil, teman-teman. Nah, begitu gembiranya warga melihat air yang begitu besar bisa mengairi sawah meskipun kemarau. Ayo kita ikuti liputannya. Ayo. Sok dorong, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tulcai mani mancur ageng kia ya Allah. Mudah-mudahan sing laksana gaduh irigasi tetu. Awi nak sekawi. Alhamdulillah. Cai mani wur, urang teh henteu mani yang berjuangan ibu-ibu sadayana, bapak-bapak itu alhamdulillah saya parantos dongkap. Sudah ngalih itu ayah kabe hijilnya alhamdulillah ya cai usia lo asa usum hujan gusti alhamdulillah ya nu abi jantan ranca gusti alhamdulillah nuhun ya Allah nuhun tau kalurkan mangkus. Naluhurkeun eta paralon, sok. Alhamdulillah, saya. Sok, ibu-ibu, tingali ya hasil urang teh ya. Alhamdulillah perjuangan urang teh ibu-ibu, bapak-bapak. Saya itu alhamdulillah menyemprot kitu meni ageung tuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah urang teh. Sok. Tinggalin lah ku supir tinggalin lah. Alhamdulillah berhasil Pak Kaulan. Medan germani tuh. Oh, Medan germani. Stres yo, jelema stres yo, germani di pancuran. Ibu-ibu. Ibu-ibu yo stres. Lengit jelema jadi stres ieu jelema yo. Kaci ulan tuh. Bapak-bapak naringalikeun ningali nu stres nu jelibat. Yo nu eta stres yo. Stres yo. Mangga tari ngali nu stres yo. Aya Bapak Aso nuju ningali nu stres ibak. Kehilangan anak jadi stres. Yo. Tuh. Tingali. Tuh. Bapak Aso ningalikeun tuh. Stres yo. Sok bapak-bapak ibu-ibu. Sok di dia kacaina ulah ka dia jalan labuh. Sok ta agep deui sarua nurutan stres bade ibak. Agep nurutan stres bade ibak tu Mang MD ningalikeun nu stres ibak tuh. Kang Amin. Kang Amin nuju ningalikeun. Tuh ningali mangga. Tuh. Sareng Kang MD nu nyisiran nu stres. Yo. Mangga. Nah, iya Jang Amin dulu stres deh nuju. Nah, teman-teman, demikianlah liputan kita kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sampai di sini dulu teman-teman. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.